Nya naon anu janten dalil kana wajib hayatna Allah. Da ma'rifat teh tekad anu kuat. Leres ngeunaan kana buktosna teu meleset, teu melenceng, teu mempar. Tekad urang teh tina buktosna, tina tekad anu saleresna, tina buktos anu saleresna, tina tekad Rasul oge tekad para sahabat. Bari jadi tina dalil ngagaduhan argumentasi lain ngan saukur ceuk sanes tuturut munik mohon nyanaon atuh anu janten dalil kana misti hayatna Allah, kana wajib hayatna Allah, misti hirupna Allah, hirupna sang pencipta ieu alam semesta. Ari dalil eta kabagi kana dua bagian, aya dua dalil teh, kahiji dalil akli, kadua dalil nakli, kahiji dalil akli, dalil akal, kadua dalil nakli, dalil nakol. Kahiji dalil akli, dalil akal, dalil rasi, rasio, emu, tan, pikiran. Da akidah Islamiyah eta teu bertentangan sareng akal, sangat cocok jeung akal rasio, rasional. Leres. Kadua dalil naqal, dalil naqli, dalil anu kenging mindahkeun tina Al-Qur'an atanapi tina hadisna, hadis Nabi. Nu sok disebat dalil sam'i, dalil anu kadangu tina hadis, tina dawuhan Rasul atanapi tina dawuhan Allah, tina Al-Qur'an atanapi dalil syar'i. Ari dalil akli eta kabagi kana dua bagian, aya dua macem. Kahiji dalil akli ijmali, dalil ijmal, dalil gemblong. Kadua dalil tafsil, dalil akli tafsili, dalil tafsil, dalil anu diwincik, anu dibahbah, didetail. Kahiji dalil ijmal anu hukum ma'rifat kana akidah didalilan kalawan dalil ijmal, eta hukumna teh fardu ain. Fardu ain nu ta'rifna nya eta ma yajibu ala sahsi bi ainihi. Perkawis anu wajib ka manusa kalawan datiahna eta manusa. Kawajiban nu teu bisa ditalangan ku batur. Kawajiban nu teu tiasa diwakilkeun ka anu sejen, nu teu tiasa kawakili ku anu sanes. Kangaranan jalmi balik boga akal misti makrifat kana akidah minimal paling tidak ku dalil ijma. Lamun henteu teh dosa awe doraka. Leres. Bahkan menurut wajah asoh mah, menurut sebahagian ulama mah, sapertos menurut Imam Sanusi, teu sah imana lain ngan saukur dosa. Jalma sanajan bari tekad kuat, tekad yakin, bari eta tekad teh sesuai jeung naona buktosna, sesuai jeung tekad Rasul oge tekad para sahabat, ngan sama sekali teu bernaon, teu berdalil, ngan saukur aceuk, ngan saukur tuturut muni. Mangka eta teu sah naona imana lain jalma mukmin menurut Imam Sanusi mah lain ngan saukur dosa tapi teu sah iman. Nu teu ngabogaan dalil sama sekali teu apal kana dalil ijmal, ijmalna acah.
Namun menurut kaul sahih mah, menurut jumhur ulama ahli aqaid, sah bae jalma anu taklid teh asal tekad kuat sesuai ejeng faktana ejeng bukti anu sabenerna serasi ejeng buktina leres teu mempar teu nyalahan tekadna teh teu melenceng sesuai sareng tekad Rasul oge tekad para sahabat kajeun teuing teu apal kana dalil kajeun teuing ngan saukur aceuk tuturut naon tea sah we imanna ngan dosa ku sabab teu nguninga kana dalil ijmal acan ku sabab teu apal kana dalil sama sakali. Jadi menurut wajah anu sahih mah nguningakeun kana dalil teh wajib eta hukumna ngan laisa min syartil iman. Wajib ngan lain tina sawareh syarat sah nanaon iman. Oge nya sote wajib lamun henteu na dosa lamun otakna mampu dipake nganyahokeun kana dalil. Ari otakna teu mampu mah dipake nganyahokeun kana dalil. Sah imana bari sama sakali henteu dosa. Leres. Jadi hukum makrifat kana akidah kalawan didalilan ku dalil ijma eta hukumna teh fardu ain, wajib ain. Seperti wajibna salat anu lima waktos teu katalangan ku anu seje. Benten sareng makrifat kalawan dalil naon? Tafsil eta mah hukumna teh fardu kifayah. Anu ta'rifna nya eta ma idza fa'alal ba'du saqatal haraj anil baqina. Hartosna kawajiban anu di mana-mana midama sebahagian mangka gugur dosa ti anu sanesna. Sapertos kewajiban ngajawab naon salam. Leres aya nu uluk salam ka urang, urang nuju di lebet masjid, aya we nu lebet tah bari uluk naon salam. Uluk salamna eta sunat, ngajawabna eta wajib. Ngan wajibna wajib naon kifayah. Kawakili sanajan bari ku saurang. Sanajan bari saurang nu ngajawabna, nu sejen nu teu ngajawab gugur kawajiban, cupar kawajiban. Henteu do? Teu dosa ku sabab teu ngajawab. Da terwakili. Henteu sararea. Dosa tah sararea. Doraka sararea. Aya we nu ngajawab sanajan bari saura kawakili tah ngan ganjaranna mah keur nu ngajawab we. Leres nu teu ngajawab maru rugi kitu salam-salam wae nepi ka teu kabedak kos nu sariawan ngajawab salam-salam wae nepi ka teu kabedak coba. Ari ngobrol capetang ditanya ku batur tapis obrolan manya aya nu uluk salam jempe eta teu mampu nganaona ngajawabna rugi kacida leres. Rugi kacida. Nya naon dalil ijmalna? Dalil ijmalna mah ieu alam.
atanapi ayana ieu alam. Ayana ieu alam eta bisa dipake ngadalilan, jadi dalil karena misti hirupna Allah, karena wajib hayatna Allah. Da teu kaharti atuh. Pirahku ieu alam semesta nu sakieu indahna, nu sakieu modelna, nu sakieu ahengna, nu kacida naonna ahengna, dijieun kunu naon? Kunu mau. Pirahku leres, leres. Pirahku sok model, ongkoh wae maot, tapi serba bisa. Bisa nyeunaon langit, bisa nyeunaon bumi, bisa nyeun sakabeh pangeusina, bisa ngadamel ka urang sararea, bisa nyeun kana hirup. Sementara nu nyeuna teu naon, teu hirup. Leres. Dan sagala bisa, nu serba bisa, nu bisa wae lain, nu maot tapi nu naon, anu hiru. Teu kaarti ayana alam semesta jagat raya ieu nusa, ieu modelna nu kacida naonna ahengna dijieun kunu naon, kunu maot, kunu teu hiru. Leres, leres. Panu teu hirup mah teu walah kaya. Nya. Urang we teu hirup. Mang Jejen nya. Anu Mang Jejen teu hirup teu walah kaya. Wan, teu bisa naon. Nya. Leres. Teu aja. Teu aja. Teu bisa nana. Teu bisa kongkorongok, kongkorongok acan. Teu naon mah, teu hirup. Nya naon margina numawi ieu alam, ayana ieu alam jadi dalil kana wajib hayatna Allah, kana misti hirupna Allah. Ieu mah dalil tafsilna. Numawi ayatna alam eta bisa dipake ngadalilan jadi dalil karena wajib hirupna Allah. Margi upami mah dikinten-kintenkeun Allah sanes anu hirup lain anu hirup, berarti jelas Allah teh naonna maotna ari lain nu naon mah nu hirup mah. Jelas Allah teh kumaha maot. Lamun Allah henteu hirup, jelas Allah teh naon kumaha maot. Sedengkeun maotna Allah teh mustahil. Piraku sang pencipta alam semesta anu ngadamel kana ieu alam semesta ieu maot aneh. Maotna Allah, maotna sang pencipta ieu alam semesta sama sakali teu kaharti ku akal, birahku jeung akal, bertentangan jeung akal, pikiran rasio urang. Leres. Teu kabayang sama sakali ku akal. Ayana sang ayana alam semesta ieu dijieun kunu maot, kunu maot. Jadi maotna Allah sama sakali teu kaharti ku akal. Nah, make teu kaharti ku akal, make mustahil maotna Allah. Margi upami mah dikinten-kintenkeun Allah maot, tangtu atuh Allah teh lain anu kawasa, gagah, perkasa, sagala bisa. Lamun Allah kumaha mah maot mah, Allah teh atuh sanes anu sakarep karep, sakresa kersa kumaha dewek semau gue. Lamun Allah kumaha mah maot mah, apa nu maot mah teu sakarep-karep, teu kumaha aing, teu kumaha dewek.
leres. Tapi kumaha saha nu maot mah? Kumaha nu hirup? Leres. Nu maot mah. Matak kawajiban tajhijul janajah lain pikeun nu naon. Lain pikeun nu maot. Ah nu maot mah teu dikuburkeun teu dina naon, ah teu jadi soal. Nya. Nu maot mah nu jadi masalah teh urang nu naon anu hirup maksadna teu jadi soal teh teu doraka berhubunganana sareng tajhijul jana janajah leres. Maksudna teu jadi soal teh maksudna henteu doraka teu dosa. Ai ari diantep mah cur lain ngan saukur rugi anu naon nu hirup nu maot ge rugi nya. Teu dikubur teu dinaon diantepan dikaburu ngarugikeun ka sararea. Nu hirup nu maot rugi lain ngan saukur nu hirup unggul. Nya. Kahormatan mayit teh kumaha? Teu terjaga, teu terjamin. Pada ngaromongkeun ku sararea milaraan ka sara pasararea leres. Jadi tajhijul janajah lain kawajiban pikeun nu naon? Nu maot, tapi pikeun nu naon? Nu hirup. Nu maot teh kumaha nu hirup? Leres. Teu kumaha dewe. Teu kumaha aing. Dikuburkeun di mana? Di ditu, di dia, di pasir, di manana? Di legokna, di wetan, di naon, di manana? Di kulona. Rek dikitukeun, rek dikieukeun ngamanianana. Rek dikitukeun, dikieukeun ngaboehanana nya. Teu bisa nawar nu naon. Teu bisa kahayang. Aing teu semau ku gue teu kumaha dewek teu sakarep kar teu sakarep karep leres. Ayana semau gue sakarep karep kumaha dewek kumaha aing dinu naon dinu hiru leres. Upami mah dikinten-kintenkeun Allah maot Allah anu naon anu maot atuh jelas Allah teh lain nu serba naon uninga tos serba bisa lain nu serba nyaho nya lain nu serba nyaho lain nu sagala nyaho dan nu sagala nyaho mah dinu naon dinuhir dinuhiru lain anu ngadangu lain anu naon panggeus teu berfungsi ceulina oge da maot teh lain anu ningali lain anu nyari nyarita. Iya anu lamun nu maot bisa nyarita riweuh nya. Leres pan geus paeh ceulina geus paeh panona geus paeh hatena manahna geus paeh kecuali nyawa anu ieu mah nya. Ruhna kecuali itu. Jadi ayakna sagala bisa sakarep-karep nguninga ngadangu ngadawuh ninga ningali sadayana dinu naon dinu hiru. Lamun mah dikira-kirakeun Allah anu naon maot jelas Allah teh lain anu sagala hiji weh tak kudrat wungkul lain anu sagala bisa. Sedengkeun ayana Allah lain anu sagala bisa. Eta teh sama sakali teu kaharti ku akal, mustahil teh. Mustahil piraku manya Allah lain anu serba bisa. Ay, lain anu serba bisa nu naon? Apes nu eueuh kabisa mustahil eta. Nah make mustahil
Karena lamun mah dikira-kirakeun Allah apes, eueuh kabisa teh ya, lain anu serba bisa, atuh tangtu moal aya sakmet-met acan hiji perkara oge ti ieu alam semesta. Lamun Allah nak lain nu serba naon mah bisa mah boboro mah aya langit, aya bumi, katut sakabeh pangeusina. Moal aya hiji daun pun, hiji daun tatangkalan pun, lamun Allah lain anu serba naon, serba bisa. Leres. Urang we serba bisa. Urang cijami nyomblong serba bisa. Tu mang anu segala bisa, bisa itu, bisa ieu, nyieun daun, bisa henteu. Leres. Nyieun daun jeuli. Bisa henteu? Henteu. Nya komo deui nu eueuh kanaon eueuh kabisa apes teh tutang tu moal aya samet oge ti ieu alam semesta sedengkeun eueuhna saeutik-eutik acan ti ieu alam teh eta hilaful hissi wal iyan nyulayaan kana perasaan ejeng kana kenyataan teu sesuai ejeng perasaan urang ejeng kenyataan urang da karasa kasaksi alam teh aya nya pan nu karasa anu ku urang teh nu karasa nu karampa nu katingali nu kaambe nu kanaon nu karasa nu karampa nu katingali nu kaambe nu kadang dangu eta sadayana naon alam. Nuka rasa timiti asin, pangset, amis, lada, nye, kesed, palal, DSB, ya itu sadayana naon, alam. Nuka rampak kurang, kasarna, keserakna, lembutna, halusna, eta sadayana naon, alam. Nuka ambu. Babauanana sesungitanana segala rupa jutaan naon sesungitan babauan eta sadayana naon alam nu katingali segala rupa kabeh nu katingali ieu sadayana naon alam nu kadangu suara suara itu suara ieu jutaan suara sadayana naon alam bari urang nu ngambeuna nu ngadanguna nu ningalina nu ngarasana.